Duh, ieu cabe euy. Tanggal 20-an mah euy. Kudu diala we yeuh. Aya patekan. Ah heueuh tanggal 20 ieu mah. Soalna bisa dipiheulaan ku si kalan ka hede ah. Tuh, heueuh euy ah tanggal 20 mah. Meujeuh dua kali heula mah ala hejo. Sugan atuh engke kaituna dibeureumkeun kuateun meureunnan. Heeh euy ah bener ah. Tuh ay nepi ka mewah kieu ye euy. Sep deh ka euy. Tuh ah. Yeuh engkol euy, sapoe-sapoe teh load-load deh. Bari harga goceng deui euy. Tuh sugane euy nulungan engkol ah. Tuh, yeuh cabe nepi ka leubeut kieu euy. Lah, gede we di tonggohna mah cai mah ngocor. Dieu mun teu sugan aya mah. Ih, leueur kieu. Ih, ih, ih. Ah, leueur kieu untung deui. Dieu kitu we pegatkeun ya. Alah, anjir, eueuh euy. Aku kudu ka tonggoh deui mah. Hah. Bari ripuh. Kah kedeung dia. Ah, capek euy. Oke kedeung dia sugane. Mah hujan beneran. Ah, jiga bengok si Haji, aduh. Ampun abong-abong moga cabai HD unggal poe di duluan. Biji rek dipanen geun euy. Ah, sugane aya saeutik mah. Aduh, Cabe euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon sih Ji? Heuh atuh uliner we ka kebon aing euy. Aduh, bari ngebuburit. Di mana sih, Ling? Euy, geus ngombekeun cai. Tapi kan enak aing euy, eta neang cai. Ngocor caina henteu? Heueuh, Ji puguh anas dewek turun di kahanap. Dibegatkeun di dinya teu ngocor. Di ka tonggoh deui sudi teuing jitu euy ripuh. Ah, ngewot heula ieu we pacul bisa dikaruang euy ieu mah nu ieu na. Cocokanna. Nah sia boga pacul, pan teu dijual ka aing geuningan. Aduh, bong-bong haji 7 kali ngaledek ka dewek. Dewek mah najan lain tukang tani, pacul mah riab di imah Ji, hayang sakumaha sih Ling. Oh, nu batur sia mah meureunan. Oh, tong tarik teuing atuh. Ah, iya, Ji. Cing atuh babeh sia teh. Luluncatan tingali kana engkol. Alah, oh, oh, Keur mah engkol mewah kieu mana harga goceng deui. Gocengnya? Heeh, tinggal itu nu handap oge kudu nanggung. Oh, moal lah. Ting apik. Oh. Nah, jika dipanen ke cabe Ji. Eh. Tong loba dongengnya. Nah, tong loba dongeng kasih kalan ieu dibere 5.000 ku aing. Ku aing teh rek dialah heula dihejokeun soalna aya nu kupatekan ieu. Tong loba dongeng weh. Nya 5.000. Ah, sia mah. Aing ge encan ngala atuh cabena. Sia mah aing mah encan ge puguh narima. Sia mah RW geus dibere ku aing eta. Goceng Ji. Anjir punya. Cabe mewah kieu bari mahal mane goceng. Da goceng ge duit si laing. Tong hayang gede-gede aing ge can katarima. Oh, pokokna mah ame aman mah kieu bila mana kayak geus panen. Oh, tambahan deui wae nanya. Oh, ame aman sih Ling. Heeh, atuh ah aing mah lieur sia mah jig mantuk ah. Oh, atuh dek. Cai bisi burit nyokot pacul. Oh, jig-jig ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun, anjir. Abong-abong haji celeno peditna kacida mere goceng bari cabe anjir. Oh, dicara ieu mah kudu jeung sekalan euy. Bener isuk mah urang bejaan si haji rek panen. Mumpung cen diala piheulaan. Ah, bener aya satewang. Ulah. Da kitu tanggurak si RW mah. Can ge aing panen geus loba itu ieu paur euy mata duiteun pisan mangkeluk eta tah. RW RW aing euy. Geus ah balik ah burit eta mah. Tereadan.